dongeng Nang Beo, Raja Teluk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dengude sarang pidangan dongeng sudanya. Emang bade ngadongeng deui neraskeun hanca dongeng anu katuna kalayan ngawantun jejar carios Raja Teluh. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira malah mandar janten hiburan ngahibur baraya di mana wae ayaranya. Atuh nu setia mancok ngadongeng Mang. Mugi sadayana dina kasehatan lahir, sinderangan batin oge dilancarkeun segala rupinanya. Tong hirap di rorojong tarawelan tombol subscribe. Mangga Mitra, supados teu nyangkelong tinggana waktos, urang sami-sami dangukeun kumaterasna ieu carita wilujeng ngadangukeun. Prung ah. Wijana jeung Basa Kim ngarobrol we ngaler ngidul sagala diobrolkeun sakali dicaritakeun. Utamana mah perkara pangalaman sewang-sewangan. Pikeun Basa Kim katahi ku pribadi Wijana. Oge Wijana nu boga tujuan anu tangtu pikeun umpes para dukun telu. Malah Basa Kim ge kudu muji kana kahebatan Wijana. Nu kaya mu telu anu pinunjul. Abah ngerasa bagja ditepungkeun jeung Ujang teh. Teteh lalian ti Ujang mibanda ilmu telu anu pinunjul. Oge boga kapribadian anu hade. Pon kitu deui niat anu mulia. Nya jarang-jarang boga pangarti ka Bas Ujang. Bisa mawa dina jalan kahadean anu manfaat pikeun sasama. Nya bah, mun uing kawas Kang Wijana mah. Ah, arek muka praktek we. Moal teu rabul tah bakal loba semah nu daratang. Tangtu bakal gancang sugih. Nya Jang. Nya bener pisan. Lamun ngudang-ngudang kepentingan pribadi mah. Pasti bakal nyorang kasenangan. Hari keur abdi mah teu hayang kasenangan. Anungan ukur mentingkeun diri pribadi. Sabab abdi ngarasakeun jadi korban jalma anu kelu deleka demi kepentingan pribadina. Jangan hontal kahayangna. Kelu ngorbankeun sesama. Ih, memang bener Jang. Karasa ku abah. Salila abah jadi dukun. Estu rumah sagis nyalahgunakeun ilmu. Nyada haik nohonan pamenta jelema-jelema anu boga niat deleka ka sasama. Oge jelema anu ngahontal ka hayangna. Demi kepentingan pribadina. Abah mah anu penting ngabayaran we dari udag-udag ku abah mah kauntungan keur abah. Mohon bah. Kitu pangitannya. Ih, bener. Malahan mah teu paduli batur sangsara. Teu mikirkeun batur cilaka. Nu penting mah kasenangan abah pribadi. Tapi ayeuna kakara kapikir disaprak. Terus diwapatahan kuno jadi anak nyatanya Asri. Sokomo tisabang prak nu jadi pamajikan geus taya dikieun aja. Kitu ceuk Basa Kim tinggal jelaskeun kayaan dirina. Muhun. Sae bah. Ngandung harti abah teh rumaos kana kasalahan. Oge dipasian kasadaran. Estu bagja pisan kanggo abah mah. Margi teu salilana aya dina jalan anu poek. Malah gaduh kesempatan babalik pikir. Anu disebat husnul khotimah teh ya bah. Di jalan anu caang, kitu ceuk Wijana. Nya. Tapi masih keneh loba keneh di luaran. Nya para dukunu can saladar cara abah. Malah mah pohara loba na di wewengkon maja. Uh.
Pasti lo baca manu jadi korban. Emuhun iya bagian abdi pikeun numpes kajahatan para dukun. Oke ngajak ke jalan anu lempeng. Kenwe teya cara diwati kudu ditalukeun. Sakabeh dukun di iya wengkon bah. Nya. Kan kahade eta maksud teh teu gampang. Gede resiko nah. Sokomo dia wengkon teh loba dukun telu. Anu sarakti. Walau loba anu pangabisana teh aya di saluhureun abah. Kinten-kinten asa wae bah. Dia wengkon anu kagungan kasakten teluh anu pangonjoyna atau pangpinunjulna. Abdi janten panasaran. Datang tuwe abah teh apal. Nah kumaha kitu jang. Margi lamun eta dukun anu dianggap pangonjoyna tiasa ditalukeun ku abdi. Tangtu dukun anu sejenis teh bakal gampang diungkulanana. Benar oke. Abah apa? Nya diantarana. Nyeta dukun nelahna teh Aki Jamar. Anu dumuk matu di guha karang pamulang. Eta Aki Jamar teh katelah dukun sakti anu hese pitandingeunana jang. Geus kasohor. Caten nelahna teh Aki Jamar. Terasa deui bah. Wijana beki panasaran hayang nyahona hasawai cenah dukun anu sakti pangsakti di eta wewengkon Sukabumi atau pajampangan jaman harita. Nya anu liana teh nyaeta Dewi Kumala. Anu dumuk matuna teh di leuweung anu aya Curug Sawer. Jeung deui Nya saha jadi teh nya? Saha saurang deui bah? Nah sabar urang kitu. Mun teu salah mah aya tiluhan. Nya inget ayeuna mah. Nu saurang deui mah nalahna teh Nini Indeung. Nu aya di leuweung Batu Bokor. Kitu ceuk basa ki ngajelaskeun detail aya tilu urang dukun sakti nu kasohor di eta wewengkon Sukabumi jeung Pajambangan teh. Janten anu katilu mah nyaeta Nini Indeung. Bener Nini Indeung malah mamun teh salah. Cenah mah eta Nini Indeung jeung Aki Jamar teh. Kungsi aya hubungan. Kungsi jadi salaki pamajikan. Janten kitunya. Nah abah uninga dugi ka mana kasakten eta tilu urang dukun sakti teh bah. Apa kita bisa ngukur? Nganu jelas di wewengkon mah geus pada apa karena kehebatanana dianggapna dukun anu pangpinunjulna can aya nu mampu ngalawan sukomo mapakan. Janten kitunya. Hebat oge anu tiliwan teh atuh bah. Di hari kitu nama sebab eta tilu dukun anu boga ilmu teluh anu panghebatna jang anu geus arang langka. Nya tapi pamikitu mah anu tilu dukun teh ku abdi bakal ditalukeun weh. Sangkan sakabeh dukun di wewengkon teh bakal taraluk. Tak kitu bah maksud abdi teh. Nya ngan kade jang ulah gagabah. Sebab ujang teh cantang tu mampu bisa ngungkulan eta tilu dukun anu disebutkeun tadi ku abah. Kade ulah solo goto bisi temahna teh matak cilaka. Keur abdi moal make sieun. Oke teh sieun cilaka bah. Najan sakumaha sakti mandragunana ku abdi mah pasti bakar cing hareupan. Sokomo dina jalan bener sabab manusia mata yang nu pinunjul tangtu aya kalemahanana. Sokomo ilmu anu dipake dina jalan anu salah. Hanya Kang Wijana mah wanian bah. Moal sieuneun. Moal gimir. Najan yang hareupan dukun ti mana wae oge.
Kang Wijana teh atuh si raja telu. Cek si Pendil mairan jadi tahan. Inya. Abah ge kudu jujur. Lamun Jang Wijana teh memang hebat. Ilmu telu hujang teh itu aneh keur Abah mah. Sabab bisa karasa kakuatanana. Ilmu telu hujang teh lain telu anu sumberna tina. Ilmu hideung. Tapi inti kakuatan ujang mah horeng teh kakuatan anu rongkah anu ngandung kakuatan anu positif. Gah, nyati mana sumberna teteh Jang? Gitu cek bahasa Kim kiwari menu panasaran ka Wijana. Mohon. Sok sanaos abdi ge tacan ngartos. Eta ilmu teh diajarkeun ku Ki Rungkut. Saparantos dileuman kitab Raja Teluh. Malih mah eta kakuatan ge aneh. Benten sareng ilmu telu anu saparantos sateuacana di dileuman ku abdi bah. Malih aya ilmu telu anu nyandak tina kakuatan barang pusaka. Atawa lelemat lembut. Tapi kakuatan Raja Teluh mah matak aneh. Abi nyalira teu acan ngartos. Margi sakapeung. Eta kakuatan teh sok rajin malikan kasorangan. Pamana diri abdi teh aya rasa dendam. Aya rasa ngewa. Oge hate anu kotor, tak kitu bah. Nya. Aneh atunya. Sawa biasa nama kekuatan teluh teh sumber nanti bangsa jin, lelembat, lelembut, atawa hodam, pusaka. Tapi eta ujang menyebutkan kekuatan teh can kanyahuan di mana-mana. Nah, leres bah, leres pisan. Atuh bah sakim teh harita teh manehna teh ngahuleng bari ungut-ungutan. Keur manehna oge kakara manggihan kakuatan telu anu sarupa kitu. Aneh atunya. Kakara abah mah apal, Jang. Nya kapahan biasa nama bener. Kakuatan telu teh tibang salalambat lembut dina parabot. Tapi ieu ujang mah estu teu teu kanyahoan. Bingung atuh geus kitu mah. Bah Saki ukur bisa ngahulang we. Kitu obrolan Bah Saki menjeung Wijana. Ngobrol teh dari anaker mitra. Malah mah sabada dibejaan perkara dukun sakti nu paling pinunjul. Atuh eta Wijana teh. Boga maksud we cenah rek indit engke mah rek nalukeun eta tilu urang dukun teh. Ni Asri anu ngadedengekeun kana obrolan manehna teh jadi katarik kana obrolan Wijana jeung nu jadi babana. Bet. Ngabandungan we pinuh perhatian. Ting kunaon eta Nyi Asri teh bet katarik simpati ku Wijana? Hatena ting kunaon jadi ngait we ka Wijana? Tetela gening. Kakara aing manggihan jajak kakawas Kang Wijana mah. Dianti gagah. Oke, rupana teh enya kawilang kasep mibanda ilmu teluh anu pinunjul. Tapi eta kapribadianna luar biasa. Enya bagja jigana boga salaki kawas Kang Wijana. Aing bet simpati kitu geranta satenya Asri. Tililanya Asri teh gek diuk. Dikirin bapana barepok milu cacarita. Punten Kang, kupingan teh akang teh sejak nalukeun tilu dukun anu disebatkeun ku Abah tadi. Nah laras kitu. Nyanyi bener pisan. Nah naon kitu? Tebal Wijana bari neuteup seukeut ka Nyi Asri. Atuh dua teuteup teh bentrok. Ter aja. Rasa nukar rasa. Dua hati nupati ingin secara belak.
Keur Wijana mah kakara ningali Wanoja nepi ka hati-hati ngagetar kitu. Aya rasa nu aneh cenah karasana. Nah, moal janten mah tak cilaka kitu, Kang. Hari pangimut abdi mah langkung sae. Ulah ah, bisi akang teh anya cilaka. Kangaranan mayunan dukun anu parantos kahot. Oge kasohor sakti. Inggis akang teteleh jajaten dugi ka cilaka. Kunaon ce Asri teh mani perhatian melang hariwang ka Kang Wijana sagala rupa? Cek si Panil bari ngagonjak. Puguh we atuh pipinya Asri teh jadi barebeureum. Eraeun dikitukeun mah. Lah Kang naon kitu? Da Kang mah moal make sieun, moal make mundur. Haram keur akang pikir ngabolaikeun maksud jeung tujuan. Najan kukumaha oge bade dising hareupan eta para dukun teh demi kepentingan balarea. Enya Kang, tapi enya Kang Wijana mah menit aya kamelang ka hariwang. Karunya abdi mah karunya kumaha kitu? Nyapami akang parantos kadu bebene teh tangtos bebene akang teh bakal hariwangeun ku kasalamatan akang. Ah, Kang Wijana macan boga babana bebene. Jeung deui mata kuanian teh sabab Kang Wijana mah weh kabeberat. Kangaranan geus patu lalis. Jeung deui can boga bebene pokona mah. Sabab Kang Wijana mah taraharai heureuy ka awewe. Jadi can boga bebene. Tak kitu. Eta ge kungsi ku uing katingali Kang Wijana teh keur ngaheureuyan monyet bikang. Tapi teuing kumaha maksudna eta mah? Ah maneh masuk ka mana wae pendil. Leres. Akang mah teu acan aya kabeberat nyi. Sasat tos pahatu lalis. Teu sanak teu baraya. Jadi teu aya nu matakan pangberatan. Kitunya Kang. Ceuknya Asri bari tungkul. Manehna teh mesem ka was anu bunga. Atuh poka kadenge Wijana teh cacarita deui. Nah nya hebat melang ka akang sagala rupa atuh. Aduh-aduh eta si akang. Kalah kananya kitu. Mani poksang. Tapi akang teh bodoh. Can pangalaman. Nyana jan akang jago ilmu teluh. Tapi karena urusan perasaan mah. Leh ku uing. Ente peka akang mah. Nah. Salah naon gitu akang teh pendil. Ente ay salah mah. Ngan bawa akang ge nanya gitu teh hayang apa we jero-jeroan hatenyi Asrinya. Deket tingali ku uing tadi akang teh. Mani nutup teu kicep-kicep. Pokona panon Kang Wijana anu ngomong ka uing. Kabaca lah ku uing mah. Puguh we atuh ayeuna mah giliran Wijana anu beureum beungeutna teh era meureunan. Basa kimi ukur mesem bari hatena teh miharep we. Wijana jeung Nya Asri teh boga rasa nu sarua. Dipiharep bisa ngahiji ngalaki rabi. Bah Sakim kiwari neuteup kana jadi anakna. Ke tirah nyai jadi sonagar. Nyabet bieung ngutarakeun ka malangka hariwang ka Jang Wijana. Kapanahan Jang Wijana teh lalaki anyar pinanggih. Akara henteuing. Dikitukeun teh Nya Asri anu keur tungkul beuki we ngeluk. Tapi tikung silama cengkat talaunan. Lain nangan nembalan tapi kalah kalewas wainit kapawon. Geus aya di pawon degek diuk bari suara seri sorangan kawas anu hera. Nah atuh aing tebet wanita carita kituk nembongkeun rasa kamelangka hariwang ka Kang Wijana. Nyapan kakak kepak kakara panggih oge.
tapi duka nak kunaon atuh bet kitunya. Jadi era ku si Abah Haji Kang Wijana. Deh tanu kitu teh ama si Pendil. Kitu ceuk eta. Ya Sri. Sedengkeun di tepas mah kadenge we ngobrol riuh pleuk. Bahasa Kim kadenge cacarita deui. Tah kitu Jang. Kakaraeun teuy si Nyai Wanihan. Sonanggar kitu kalalaki kakaraeun ka Ujang we katingali ku Abah mah. Cikan-cikan Ujang kumaha ka si Nyai? Ditanya kitu teh keur Wijana mah asa teu wala kaya asa diteluh ku teluh ampu anu susah pikeun diungkulanana. Era parada teu bisa cacarita baham asa dikonci awak ting sariak jantung ratuk tutunggulan. Kalah kang adeg-deg Jang. Lainna dijawab pertanyaan ti Abah. RR eta mah Kang Wijana mah. Tapi aya rasa hai-hai. Nya kaca Asri. Lain kitu Kang. Cik si Pendil bari melong ka Wijana. Naonan Pendil maneh teh? Cicing sih ya. Teu naonan Kang. Kita tadi ge uing mah cicing teu ka mana-mana. Sok-sok kira jawab kalah kabal babal-babal kitu. Ari jang hareupan dukun sakti mani capetang. Mani teneng ludeng ari jang hareupan calon mitoha. Mani temenge. Kumaha Jang? Bogoh Ujang teh ka anak Abah. Duka atuh Bah. Duka cek Wijana harita teh bari balabab-balabab we. Ulah duka-duka. Eta tadi nutup teu kicep-kicep. Bari ngadeg-deg. Pasti aya rasa. Awas ya Pendil. Nanaonan maneh teh? Ulah memilu ke bagera. Kang Wijana mah ulah pundungan dikitukeun teh Kang. Tarasi tutung. Keun urang balikeun. Kang Wijana punung. Keun kuing urang kawinkeun. Lain kitu Bah. Atuh Bah Sakim teh jeung seurikeun we. Tetela Wijana teh ari ku urusan perasaan mah jadi salah tingkah. Tapi Bah Sakim boga kayakinan lamun Wijana oge cenah boga rasa nu sarua kana kanu jadi anakna. Abi mah bade pamit wae Bah. Bade neraskeun di lampah. Bade maluruh eta tilu urang dukun teh anu disaurkeun ku Abah. Sareng isi Pendil teh bade dibantun wae kaluar. Bade di gulino. Ulah rurusuhan Jang. Kapanan hayang wano lain ka anak Abah? Keun saheulanan mah. Cicing we heula di dieu. Enya ketang Bah, tahan heula. Ngarah uing ting di gulino tak ku Kang Wijana. Kang Wijana mah sok ka mana bae teh Heraan Bah. Bilih ngarepotkeun Bah. Sanes nampi pangasih. Henteu Jang atuh we nu aya. Sok mah Ujang daek jadi mantu Abah mah. Geus we wang kawinkeun nya. Puguh we dikitukeun mah Wijana teh manehna teh beuki we atuh. Rupina perkawis etamat teu acan kaemutan Bah. Bar kitu tujuan abi teu acan rengse. Masih seueur urusan. Teu acan kaemutan Kang Ora Rabi atawa kagungan bojo ayeuna-ayeuna mah. Nyaheug tapi cicing we nya tilu poe mah di dieu di mahaba kumaha daek. Mohon mangga Bah, cek Wijana teh bisa nolak. Tak kitu atuh Kang. Gedeng deui ge tereh ngabekur Akang teh. Bakal beger gera. Awas ya Pendil. Cek Wijana bari rek neke ka si Pendil. Atuh si Pendil teh bertek lumbat ka pawon. Wijana jung jenggat terus kuda ge si Pendil. Basa ka pawon pasangruk jeung Nya Asri. Ugue atuh Wijana teh reuaseun.
ukur molohok weh. Nah ayah naon kang, nah abad ngudag-ngudag si pendil geningan. Tanyi, pokona masih pendil kudu dikulino, kudu diteke, bongana hari teh suka malinaan. Nah hari kumaha gitu kang? Wijana teh bingung ditanya gitu mah. Entenyi, punten, tututu si pendil tuh, kalah kang abegegan, bade diteke. Alah, ce, tulungan ce, carek ta kang Wijana rek neke ka uing. Eta kang Wijana teh eraan, sabab aya rasa ka ece, tapi RR alias eraan. Atunya asri kiwari teh netep seket ka Wijana. Nah laras gitu kang, tata cariosan si pendil teh. Jeknya asri bari imut nu ngagelenyu. Atuh jantung Wijana teh jadi reut ratuk tetunggulan, awak asal heuleus. Asa rek pingsan we ditanya kitu ku Nya Asri teh. Teh teh lah eta Wijana teh eleh nama ku Nya Asri nya mitranya. Sakitu jago teluh teh. Anu bisa nyang hareupan bangsa jin dedemit anu nepikeun ka bingbrit, para dukun-dukun nepikeun ka taraluk. Tapi ari ku Nya Asri mah asa keuna ku teluh braja. Karasana teh matak leuleus, taya tangan bangawasa. Cek Wijana hari ini tepwe ka Nya Asri kuntuna norok tok. Bari awak nate pati ngeleter. Nah kunaon akang teh, nah jatun sapertos gitu geningan. Engal waler kang. Leres. Rumaos akang teh bet ujug-ujug aya rasa anu aneh. Nyai teh. Atunya Asri bunga ngadengi gitu mah. Rasa naon gitu kang? Rasa tikotok, rasa coklat ce. Alias rasa cintrong. Cek si pendil ngengkelokan. Gendeng si pendil. Anya jawab kang, jawab. Ditanya teh kalah ka uga ege, kawas ditanya ku malakal mawat wae. Sok-sok jawab. Leres nyi. Rasa eta. Rasa ti. Lain rasa ti koto kang. Rasa cinta. Nya eta. Atunya Asri hari tate manehna teh seuri. Bari manante bunga anu taya papadana. Nyanuhun we pami kitu mah kang. Duka kumaha abdi ge sami. Kunaon bet aya rasa melang hariwang nya asa kalupa ka akang. Asik horse. Geus kieu mah tinggal ngawinkeun lah. Horse, hore. Cek si pendil engklak-engklakahan. Atuh Wijana jeung Nya Asri teh jadi eraeun. Dikatun heula nyi. Nya bari ka mana kitu kang? Bari ka luar we bari niseula. Hayu pendil. Urang niis we di luar. Hayu lah. Pasti rek niis. Bari ngalamun di tetece. Bari nyawang ka awang-awang. Ngerasakeun hate anu guligah. Ligar. Hayu si pendil. Atuh si pendil teh. Nuturkeun ka Wijana anu kaluar leuwih ti heula. Sedengkeun Nya Asri mah ngoroyong katepas. Bari katingali pasomana teh bunga marahmai. Geus aya di luar Wijana teh geuk diuk. Dina batu nu teu jauh ti pakarangan imah. Bari ngajakan ngobrol ka si pendil. Pendil. Bet aya ya bahaya tuh. Nah, akang teh jadi kalah ka cicing di mana bahasa hakimi teh. Ulah nahanah kang. Bugu akang ge daek lah. Kapan? Eta tadinya. Kurungan nuhunkeun ka uing kang. Nuhunkeun haon gitu. Enya ku akang kapan ka nyahoan. Namun ku uing teh diheureuykeun. Maka nyahoan ta parasaan teh. Tuwi jana teh era. Bari panonna teh melongwe ka awang-awang.
jing di waktos naseep ele mitra. Waktos na paratos tinya kapannya. Jagalah orang tunai jajar cerita. Raja telur dugi kadi orang teraskin dinasari anu salajan tumang anuhunkin dinasari peratosanana. Hapun ternyata nasagala kekirannya. Mang sayang undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga.